Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngampengkeun, nami abdi Akila, nu asalna ti SDIT Alhamidiyah. Abdi bade mintonkeun dongeng fabel anu judulna Japati jeung Sirem. Japati jeung Sirem. Aya sirem rek nginum di sisi walungan. Keur ngarayap ka hadap, manehna tisoledat. Gugrak-grak kana cai. Sirem gegeroan. "Tulung, tulung! Manehna tisoledat." Kabenereun aya japati cindenten kana dina kai anu nyodor ka aliran cai. Barang ngareret ka hadap katenjo. Aya sirem keur kokosehan. Japati karunyaan ngeuber-hiber nyampurkeun bari ngegel daun salembar. Sok diasongkon ka harapeun sirem. Sirem tuluy mutan kana daun. Daun ku japati dibawa ka darat. Sok digolerkeun dina taneuh. "Nuhun, Japati, kuring geus ditulungan." Jawab japati, "Ih, eta mah kawajiban sarerea. Nulungan batur anu cilaka eta wajib." Manuk cieum ngonjang ti kukur. Ti sawah hiber ka mana? Mun urang nulung ka batur, eta teh lampah utama. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.